Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Meser opak kaci marepel lamun teu kompak teu rame. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innalhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ahlan nikah wa harrama sifah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdah. Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wala haula wala quwata illa billah. Puji sinarang syukur kehadirat Allah Nu Maha Gapur. Alhamdulillah dina dangat ayeuna urang masih dipasihan sehat iman sareng Islam. Kadua kalina selawat sinarang salam urang limpahkeun ka junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu khususna Ibu Sang Ramana, calon pangantin pameget, nu kusim kuring dipihormat. Bapak-bapak, ibu-ibu, sadarek sadayana, nu kusim kuring dipihormat. Tadi ku urang tos kasakseni ku sadayana, naon nu jadi pamaksadanana ti calon pangantin pameget. Abdi atas nama sepuh ti Neng Sintasih, pertama-tama ngahaturkeun nuhun wilujeng sumping ka rombongan ti Gembor Kabupaten Subang. Bapak Ibu hadirin, naon anu tadi tos di wakcakeun ku abdi tos katampi. Abdi satu acana, tos badami sarang Bapak Daklan, sarang Neng Sintasih, kumaha lamun aya pamaksadan ti calon pambantan pambeget, kumaha saurna tampi wae. Nah, alhamdulillah, naon anu tos didugikeun, baik cacanda kanana, nu tadi tos didugikeun, nya aya tilu, alhamdulillah, ku abdi salaku sesepuh ti Neng Sintasih ditampi. Salajengna asim kuring nyuhunkeun dihapunten boh bilih panampianana tempatna sareng tuangunana kurang nyugemakeun. Kumargi panaibna atau sumping nya abdi moal panjang lebar. Jambuna kakara kembang tangkalna aya duana tatamu mangga taruang hanjakal ngan saaya-aya saninten buah saninten diical di parapatan hapunten abdi hapunten bilih aya kalepatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.